Bismillahirrahmanirrahim. Bapana, Naon atuh geus angger. Ih, tempo itu minyak geus beak. Aduh, ganti we ku GPU atuh. Kan GPU mah jeung engke peuting. Burut teh tahu budak kan itu. Panas teu nu aingnya. Yo buy one deh. Kenok satu, yo. Tuh, di teangan hese. Cil, ka mana maneh? Naon atuh ah. Tuh, indung maneh nyarekan ka uing. Kita kita beli minyak. Paribasa. Geus naik ojek pribadi ieu mah. Aduh. Kemana ya? Oh, beli minyak. Bayar minyak lah. Kelo ka kafe meuli minyak. Jol mawa lakban kan aing teh nitah meuli minyak sia teh. Meh teu ganeng si mama, kapan tadi teh ganeng lin? Ari minyakna eueuh di ditu. Eueuh geus ku ieu. Tah. Heeh, cek abi ge moal garaneng deui si mama aya. Heeh, keur mah minyak teh mahal langka hese kadon nitah meuli minyak aneh aing mah.